aya gagak maling dengdeng di pamoyan. Gelebar hiber bari ngaheungheum dengdeng teh kana tangkal dadap sisi lembur. Kebenaran harita katangeun ku anjing nu kabita-kabitaeun da puguh ka beukina. Kusabab kitu ku anjing disampeurkeun, tapi saenggeus anjing aya di handapeun boro-boro ditanya teu dirarat-rarat acan, anjing mikir piakaleun supaya dengdeng teh kapemilih ku manehanana. Saenggeus manggih anjing ngomong, "Leuh aya manuk alus-alus teuing, pamatukna panjang, buluna hideung tapi mani lemes kitu." Manuk naon nya ngaranna? Kawasna mah moal aya tandinganna dibandingkeun jeung cendrawasih oge moal eleh. Mimitina mah omongan anjing teh teu didenge, tapi saenggeus aya omongan moal eleh ku cendrawasih gagak atoheun pisan. Manehna kungsi menang beja yen cendrawasih teh manuk panghadena. Tapi ceuk anjing manehnana moal eleh. Kitu nu matak manehnana ngarasa ngeunah ku pamuji anjing. Malah ceuk pikirna deui asa hayang ngabagi dengdeng ieu jeung anjing. Ngan kusabab hese meulahna kahayangna teu kalaksanakeun. Anjing nempo beungeut gagak marah mai saenggeus dipuji ku manehanana, ceuk pikirna pasti usahana hasil. Ceuk pikirna deui naon hesena muji-muji keur ngahontal kahayangna. Kusabab kitu pok deui anjing lamun daekeun mah hayang nyobat jeung manuk nu sakitu lucuna, ngan rumasa sorangan mah sato anu hina. Saumur-umur kudu ngadunungan sare digolodog rajeun manggih kahakanan oge pasasaan. Tapi najan teu bisa nyobat oge jeung manuk lucu, atuh ngadenge-ngadenge sorana meureun moal panasaran teuing. Barang ngadenge pamuji anjing anu sakitu ngeunahna, gagak poho keur ngaheungheum dengdeng. Ngan ngok we disada gak gak cenah. Atuh barang enga pamatukna barang pluk we dengdeng teh murag. Anjing gancang nyantok dengdeng nu murag teh tuluy dihakan dinu bala. Gagak nu hanjakareun mah teu ditolih, sababaraha jongjonan gagak teh cindekul we dina dahan bari ngarasakeun teu geunahna ku kalakuan anjing. Manehna karek ngarti yen anjing muji bebeakan teh hayang dengdeng nu keur diheungheum ku manehanana. Ti dinya mah geleber gagak teh hiber kana tangkal kayu rek neangan hileud keur ganti dengdeng nu disanto ku anjing.